Sore ya. Marab manuk deui. Ah, marab ah, sore. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يمين ومن شمالي. Ah, maneh cong parab heula mumpung halodo. Si gacor ya. Gara-gara gacor. Parab parab heula. Hah, parab heula. Aus. War maneh teh kieu-kieukan we. Kami ya dibere parab ya. Aktor maneh. Dadahar. Nah. Ya, sok. Sok, tadi sada. Gede. Parab geus tinggal caina ya poho. Aduh, tinggal cai ah. Dia. Iya. Mana lah caina? Wah, nah, di dieu. Oh, di dieu. Bae cenah. Cuman ya. Aduh, aduh, hancur nabrak. Untung balad Valentino Rossi salebel, kono. Punten. Yuhu, ayan. Punten. Mangga. Yuk. Punten. Hehe, mana we teh aya tamu. Iya, tamu ti jauh ya. Aduh. Perang mana ya teh? Jauh ya, ah, eh. Damang, damang. Alhamdulillah. Lur, damang lur. Alhamdulillah, damang. Iya mah. Ah, biasa. Halus wae. Wih, ayeuna mah gayana biasa gaya helikopter we teh, sekarang gaya ajul gedang. Allah. Iya. Ajul gedang mah. Acan ya. Nah, Mangga. yo cai nage bukan sembarang cai. Yo nyanak nage tapi Ieu mah. Ah, tebih we pokona mah da abdi nyanak tebih ya. Penari. Mun panu di akang teh ieu teh manuk teh. Oh, bahasa tahun barunya. Tah kitu. Aduh, enak mah tos gacor bulu sae ieu teh. Tinggal ngantosan mantapna ieu teh. Gaduh deui manuk. Aneh sama. Sama si Ardina. Kumaha tah malam mingguan teh lancar? Malam tahun baruan teh lancar? Oh, tenang. Ye, kunaon atuh? Boro-boro. Artos di AA teh paling ical manuk. Nuhun, nuhun. Teu aya manuk teu aya, artos teu aya. Ye, kumaha atuh artos nu kitu aya? Pan abdi teh ka kota. Ah, ah, ah. Ameng jeung bebeb. Nuhun, nuhun. Bebeb tos gaya, aduh hai. Nuhun. Nya tos cantik orang. Oke we lah gitu. Oke pokona dianjak tahun baruan teh ah moal ngecewakeun eta mah. Asli. Nah di sodok di kieu tah artos teu aya. Atuh di mana teh aya ngan dompet tungkul KTP. Anu hasil tina Mang Ical mah nu kabeh. Leres nu 400 ribu teh. Tah eta. Atuh Ical meureun nya. Nya Ical leres. Ah, Ical di jalan panginten ah. Jika nama handeuh lah aduh. Nya ieu teh tos kumaha kumaha deui mah da teu tiasa suhunkeun da panginten atos abdi tos kacanaknya. Leres. Da kumaha deui tos. Ah tos lami teh Mas seminggu kapengker da kumaha deui deui. Nya istrina kabogoh teh kumaha. Jam duit tuh. Boro-boro jaman kieu we tah. Neng neng yang boro-boro kalau kieu we ngalieukna teh. Kikituan? Kikituan tah. Aslina. Ini punuk sigana mah. Jigana mah ditoya ge ah boro-boro alih. Oh teh. Tah kitu. Gara-gara atos leungit sigana mah nya. Jigana mah da hoyong eueuh. Aduh yang teu aya artosna. Asli cing teh yang terus diica manuk teh 400.000. Teu aya tah cing demi Allah cing teh. Teu aya. Atuh meureun di kota teh garing tenggorokan we meureun. Aduh. Aduh. Nya alhamdulillah si kabogoh teh gaduh artos 20.000. Meser. Meser cai wungkul. Wungkul we meureun nya. Teh poci anu nikmatnya geuning anu dipotak. Ah, itu aduh. Teh poci teh anu sok wangi-wangi anu sok acak-acak. Eta mah pocong. Aduh. Ai sugan. Abdi mah da kereng terang teh poci kumaha. Kawas teh manis gitu lah. Tapi wadahan kieu. Paling manis biasana ngangge gula. Nya jika nama gula naon kok kawungkul naon teh terang tah. Tah ti dinya teh pokona mah uihkeun. Pan nu sanesna pan antosan kembang api gitu nanaon nya kaboga abdi mah da uih we ka kosan pan. Jadi kaboga abdi mah di kosan. Aya abdi teh. Pan? Terus ka mana? Nya ka oi naon nya nem teh. Oi oi naon geuning sok aya di kota teh aduh. Oh ya. Oh iya tah bener eta tah. Nah, tuh ngenong ka Oya. Da duka deh di piwarang deh. Nya abdi teh nya uih kumaha teh aya bensin. Nya 10.000 atuh ah. Terus teh Nya nyang kabogoh pan 20.000 nya 10.000 tuh. Aduh. Oya teh nu sok dia di lebak nu ngojay. Aduh, eta mah kuya. Aduh. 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 Kuya atuh nya. Tah, kuya, leres. Teh. Ya ah pokona mah. Da bade ka bumina da tebih atuh teh. Oh, kenyan tos we dirinya teh ka kosan nya abi ngendong di luar. Di teras kieu ah. Aduh. Nya Nya di luar. Nya di luar. Aduh. Eta mah atuh katutup mah nya. Leres nya. Aduh. Ya kawatos. Sing sabar. Nuhun ieu teh aduh. Ya. Banyak randa yang menanti. Ah, gitu, leres ya. Pisan. Randa menungguku. Ah. Terus menunggu. Aduh. Ah, gitu. Semakin di depan. Iya. Komo milarian nu gitar Spanyol. Tah, kumaha gitar sama teh? Ceker babaton brut. Brut. Aduh, si brutal. Dikit cek cek stop brut ya. Seger-seger geuningan. Cocok. Ka dieu teh nya omong we ieu teh duh ningali ieu mah. Ah, biasa we abdi mah. Uih da mah teh kieu we Usman. Naon Usman teh? Usman nu. Oh. Abdi mah. Aduh. Usman. Biasa we itu murai, kenari. Itu mau bareng naon? Murai. Murai. Ada sanes anak orok kata. Oh, nya euy. Asli. Nyuri ti jam 1 lebat eta mah. Asli eta mah euy, orok ge lebat eta mah aduh. Oh, sama atuh. Sorana ge ketua. Leres. Kieu ane sada bahan tuh kieu. Ada. Ieu teh nu ti abdi teh nya. Mohon. Tos kumaha nya nya? Ayeuna gayana tos gaya ajul gedang. Gaya Ketua nya. Gaya helikopter. Nya. Mana gaya helikopter? Mohon. Terus terang gaya helikopter. Teu acan da abdi mah aduh anom keneh. Pami gaya helikopter mah ieu posisi kita. Leres. Dina muter. Tat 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 tat. Gitu. Oh, terang euy. Manuk sat. Manuk teh ya. Nah, nah. Suarana mah di abdi sok hayang duit, hayang duit. Di abdi masuk kitu. Ieu teh. Nyaan. Tiap wih abdi nya pan abdi teh damelnya. Ah, nya kulit paculah gitulah. Ya ya. Ka uih teh. Duit, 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 duit. Hayang duit teh. Jadi kumaha suarana? Ieu mah. Ieu mah suara ieu sontena teh kieu. Jangan tinggalin aku dong. Ada. Kayak gaduh lagu. Jangan jilin aku dong. pokokna mah. Aduh. Iya mah tidak aduh. Tapi aya ririwit ieu. Wah, aya ieu. Ya abi mah sok ririwit. Kunaon tah? Mencret. Ye. Naon cing mencret tanah. Naon tah? Aduh, da warna beureum sia. Aslina agetihan. Getihan wae. Bisa gitu. Oh, teu apal beureum. Wah. Getihan eh. Nyari pasihan atuh Kang teh sakitu. Apaan di abdi mah atuh di ogo ah panta siapa kau tuh? What? Panta. Tah ieu teh sepit panta. Eh teh asli nah. Buah-buah tuangna ge seblak. Osok. Aduh. Tapi di atas makaroni daun unggul. Aduh, pokokna mah. Ngan ieu teh aduh ku bageuna teh di kieu wit wit wit. Di pasian 1000 ge langsung dah. Nya henteu ku abdi canak deui. Di kieu we tah. Oh, iya mah tos gaya sujud. Iya teh nya. Alhamdulillah. Murah tos gaya sujud. Kumaha tah gaya sujud? Wah, manuk. Wah. Kade teu balik deui tah. Ayeuna soalna keur nuju musim manuk ayeuna hobi-hobi burung. Terus gantangan gitu. Ah, eta mun ayeuna mah gantangan. Gantangan jeung gantangan teh lah kitu lah hampir sami. Si ganteng kalem, si ganteng kalem. Ya, dinamian kopi si kobrut ya. Nah, oh, pokoknya brutal gitu. Kalau dulu sebutan wit wit wit. Nah, duit dah, dah yang lain duit ya abdi mah. Sok geura acul kan salah 1000. Wah, langsung tuh kan di sana. Wit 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 tadi wit wit tuh tadi tuh. Wit tuh. Tah, tuh wit wit. Eh, aya abdi makan wit wit tuh, wit deui. Tadi teh yang ningali we. Ieu teh lebatna teh ka jenis warna naon ieu teh? Aduh, jenis mana mah nyamureun ka emasan juga mah. Emasan. Mas, mas kolot. Da mas muda mah deui kumaha? Mas Paino. Mas Paino tukang hayam? Oh. Tukang hayam eta mah euy. Eta mah tuh bahan abi euy. Oh. Mas Paino. Siap gitu mah meureun. Abi teh hoyong nyari unggul ieu teh. Sok nyambung. Enak ah tos bade burit itu bade euy. Jadi cuaca teh tos kieu deui. Siap. Jadi nuju harodo we. Nuhun. Samara bisa lupa. Pokoknya sing sabar. Nya. Da aman eta mah kabogoh mah. Kamu mertuana ah cocok lah. Cocok. Ya. Siap nuhun ya. Waktosannya. Siap. Nya. Nuhun mangga ya. Atuh mangga dilajeng. Siap. Siap mangga mangga. Abdi da terus lajeng bade ka ieu deui teh. Pas marah-marah dia bade ngantor deui. Siap. Biasa ngantor. Siap. Udah nya? Siap mangga. Mangga mangga.